Nah gitu ya ceritanya, singkat cerita. Enggalna carios, ternyata Prabu Pucuk Umun itu masih kene keturunan daripada kakek janten Dewi atanapi Ratu Kawung Anten, istri daripada Sunan Gunung Jati. Ternyata eta teh sami putri mahkota seorang raja, nyaeta rajana teh Prabu Sorasoan gitu. Prabu Sorasoan gaduh putra nyaeta Prabu Pucuk Umun. Berarti masih kene keturunan alias sang paman lah. Mami dugi ka ayeuna oge yang banyak perselisihan tentang agama maupun non agama, biasanya yang berpengaruh itu orang yang terdekat, bahkan saudara. Orang dalam itu sangat berbahaya. Orang dalam pengaruhnya besar. Maka dengan hal itu jelas upami ditarik ke belakang dari Kangjeng Nabi Muhammad SAW pun ternyata pernah berseteru dengan seorang pamannya, yaitu Abu Jahal, Abu Lahab. Ternyata kejadian peristiwa tragedi yang sangat tidak diinginkan dari zaman dulu sampai zaman kerajaan pun tetap ada tuluyanana tetapi berkesinambungan. Sakituna Bapak Ibu jamaah Jaroh Waliullah yang berbahagia, ini sedikit sekelumit cikal bakal daripada sejarah Sultan Hasanuddin. Enggalna carios, setelah dibahas didiskusikan berulang-ulang kali melakukan meeting dan pembahasan, lahirlah sebuah keputusan. Keputusan ia bukan sepihak tapi disetujui oleh kedua belah pihak. Saur Prabu Pucuk Umun teh kumaha lamun kieu aya nama diajakan perang secara massal dengan alasan nanti banyak korban rakyat yang tidak berdosa, jadi tecios gitu. Nu kadua lamun duel jelas 1 lawan 1, ketika seseorang ada yang kalah pasti prajuritnya milu-milut ngabela komandan kan seperti itu, atau membalas belas dendam. Akhirnya mengusulkan pendapat itu Prabu Pucuk Umun. Geus atuh cenah ieu kieu mah nama gelut ulah karena madaratnya lebih banyak. Terus diajakan perang apalagi geus satuju karena makan korban lebih banyak. Bagaimana cenah kalong eta ngadu hayam wae. Ieu nu gelutna teh hayam, nu perangna hayam. Lagi-lagi Sultan Hasanuddin lamun bae ngahulang sakedapan. Lamun ngadu hayam dan cenah urang mantara ngadu hayam otomatis teu boga hayam adu. Tapi enggalna carios dengan mengambil kesimpulan sedikit bingung juga disanggupi. Ya siap cenah kaula. Aya kitu mah satuju dengan usulan Prabu Pucuk Umun, isuk poe anu geus lil mah urang ngadu hayam bae. Saha hayam jagona anu eleh maka eta kudu lengser atanapi angkat kaki dari pakuan Pajajaran Banten. Gitu eta. Saur Sultan Hasanuddin, oke, siap, setuju kami untuk meninggalkan Pakuan apabila saya itu kalah dengan ayam jagoanmu, kayak begitu. Enggalna carios diskusi atau rapat secara tertutup empat mata dianggap sudah mendapatkan keputusan atau kesimpulan kebijakan yang sangat luar biasa. Akhirnya kedua pupuhu orang bersosok itu meninggalkan tempat tersebut. Gancangna carios Prabu Pucuk Umun jelas melakukan tirakat dan ritual-ritual keagamaan menurut anjeunna, sehingga ayam jagoanana atanapi andalanya anu tara eleh we pokona mah saha wae nu tukang ngadu hayam. Ketika Prabu Pucuk Umun jadi peserta adu hayam pasti teu aya nu maju, karena apabila disamber hayam jago Prabu Pucuk Umun anu
potong lain ngumpul suku hayam tapi jeung beuheung hayam nage potong eta kitu saking ku hebat-hebatna andalan hayam jago Prabu Pucuk Umun sehingga menentang mohon menantang atau dan menantang kepada Sultan Hasanuddin gitu. Terus Sultan Hasanuddin keadaan nuju rada galau karena tidak punya hayam jago. Nah, nuju anjeunna linggih dina kursi kerajaan bari mikir ataupun ngemut harus bagaimana ya teh neangan di mana hayam jago. Terus hayam jago usaha norek-rek adu jeung hayam jago Prabu Pucuk Umun. Nah, ujug lungsur be aya sesosok manusia yang sangat bijaksana, usiana parantos rada sepuh. Sebut saja beliau itu adalah Kasepuhan Muhammad Soleh. Muhammad Soleh itu adalah salah satu santri daripada Raden Patah Demak nu diutus ku Raden Patah Demak supados ngiring berjuang agama di daerah Cirebon. Han Sunan Gunung Jati bukan tidak diterima, anjeunna diarahkan lagi. Cukup di dieu mah Muhammad Soleh insya Allah kaula bisa menghandle urusan agama di Cirebon. Ayeuna mah anjeun mah juwe teangan anak kaula nu namina Hasanuddin di Banten. Anjeunna teras menuju ke Banten, ketemu dengan Sultan Hasanuddin, putra daripada ayahanda Sunan Gunung Jati. Di situ berjuang bersama-sama. Hanya Muhammad Soleh itu anjeunna membidangi dina bab pikir, membidangi dina bab ma'rifat, tidak teu berkecimpung di luar, tidak seueur aktif di luar. Anjeunna mah hanya cukup sila tetapi anak kak sila wirid manco madep ka Gusti Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Mawi anjeunna itu naon rupi keadaan situasi dan kondisi baik di luar Banten maupun yang berkaitan dengan diri pribadinya Sultan Hasanuddin sangat terbaca sekali. Akhirnya lungsur, mohon lungsur kalinya kahandap ke Banten di pagunungan teh. Cenah nuju aya naon salira cenah juragan, semu bingung meni ulang-ulang gitu. Nya cenah mun keur ngalamun teh aya nu ngaharewos. Hayong artos sabaraha. Nya teh kitunya, ibu kan sakitu mun jeung ngahuhulang. Hayong anu ngaharewos hayo peryogi artos sabaraha gitunya. Begitu pula tuh ke Sultan Hasanuddin juga ada yang ngaharewos. Ternyata yang ngaharewos itu adalah Muhammad Soleh, tiada lain yang tiada bukan salah satu santri Raden Patah Demak, utusan daripada Sunan Gunung Jati. Begitu. Naon cenah inya cenah kuring teh cenah ieu di tang gelut hayam jago Prabu Pucuk Umun. Ini taruhanana bukan hanya nyawa. Saur Sultan Hasanuddin terus naon atuh agama ieu mah cenah taruhanana. Ai nyawa cenah kuring, beak nyawa teu masalah. Sultan Hasanuddin dengan kaula hariwang dan honcewang bisi ieu nu namina putus urusan agama ataupun akidah. Oh begitu. Terus kumaha? Ngajakan gelut nyata gelutna hayam jago. Sedangkan kaula teu boga hayam jago dan kaula mah umat muslim tara ngadu. Gitu. Enggalna carios. Teu cenah gampil eta mah cenah juragan. Gampil kumaha? Cenah ieu cenah seh. Ke cenah kuring nu jadi hayam jagona cenah gitu. Janten menyanggupi belewi itu wios ridho lillahi ta'ala abdi jadi hayam jago. Sanggup cenah salira, cenah sanggup demi agama abdi jadi naon bae ge sawios. Jadi hayam jago wios abdi mah cenah gitu. Gitu. Jadi tukang ngiring-ngiring salira sawios. Nu penting nabag-bagan agama kaula kudu dilibatkeun. Sekalipun nyawa kaula leupas teu masalah demi agama mah. Itu eta saur santri Raden Patah alias Muhammad Soleh alias ayeuna teh anjeunna dimakamkan di Gunung Santri di Banten.
Engana carios. Masih kena sabaraha pengkolan itu Pak Supir? Seueur kene. Oh, 2 pengkolan Ibu sama Pak Supir. Hanya kanan dan kiri kan? Oh, ada. Kanan kiri Oh, kanan kiri. Asa buka pengkol kita tadi gitu nya. Pokoknya mah kalau sukses di sini Ibu kesana bakal sukses selamanya. Amin. Amin ya robbal alamin. Yuk, ini yang namanya kehidupan seperti itu. Kadang-kadang belok kanan, kadang-kadang belok kiri. terus lurus, baik kan gitu. Lurus, ternyata lurus itu nggak enak juga dan tanjakan ada